Wilujeng enjing barudak sampurasun. Hidup we ieu orang diajar bahasa Sunda. Sok buka buku paketna halaman 27 sareng 28. Di dia orang ngalanjutkeun tina bagian C. Terus ke bagian D. Tah ayeuna dina bagian D nyaeta ngagunakeun ragam bahasa hormat pek ku hidup tangetan kecap-kecap ieu dihandap. Tah di dinya teh aya kolom anu isina nyaeta basa loma, ragam basa hormat, keur sorangan jeung keur batur. Terus aya ejaanna dina basa Indonesiakeun. Sok ayeuna mah ku barudak tengetkeun eta nu dina kolom basa loma jeung ragam basa hormat, keur sorangan keur jeung batur. Nah, terus dina halaman 28 nyaeta ayeuna mah pe ku hidup rerepkeun kecap-kecap tadi kalimat tong poho gunakeun ejaan jeung bacaan nu bener. Tah contohna balik, wangsul mulih, kuring balik ti sakola, abdi wangsul ti sakola, bapa mulih ti sakola. Tah kitu contohna. Sok ayeuna gawean ku barudak eta nu dihandap contohna hiji nepi 5. Amun tos digawean tugasna kirim ka WA bapanya. Atuh nuhun.